Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Lamun dicaritakeun tentang hijab nu 70 moal anggeus, tetapi ternyata aya pos-posna. Urang datang ka posna, datang ka pos 1, pos 2, pos 3, pos 4. Cukup opat bae pa posna. Ulah datang ka 5, embe gembel teh ngaranna. Pos pertama heula ieu urang lalaunan ieu tentang ruh urang. Karena ruh urang melewati cai, melewati tanah, maka didinya aya ruh nabati jeung hewan. Hartina ruh nabati ruh tumbuh-tumbuhan, hartina ruh hewani ruh kehewanan. Singkapkeun eta urang rapih nyingkapkeun eta tinggal nyulusup ka ruh selanjutnya bisa hibar gerak. Mulai gerak geset orang merenung. Deka mana awak? Deka Allah. Ai Allah di mana? Jadi diri urang ge aya percikanana. Kok teu timbul ye energi Gusti Allah lantaran aya ruh nabati. Naon? Makanan jeung minuman. Supaya urang bisa terbuka makanan jeung minumanana dieuweuhkeun di diri urang atuh moal hirup kehendakna. Nah, mulai duduk simpul kuari di dieu haju urang hayang ka Allah, aya makanan-makanan ulah culak cileuk, ulah culak cileuk. Haji Bamin mata geus teu culak cileuk sebab di imah kula geus seubeuh. Geus cenah mah culak cileuk, ja dahar geus, cau geus, roti geus. Nah, sok geura ge lamun urang geus bisa ulah culak cileuk terhadap makanan jeung minuman. Sebab eta lah nu ngaganggu. Nu ngaganggu urang teu bisa ngendalikeun diri urang tina makanan jeung minuman, naon bedana jeung kebo? Urang kuari ningali kebo atawa kuda atawa sapi. Ketika aku urang ditungtun eta kebo, set aya jukut nyana mendekna kitu. Wes, ya. Urang disiap-siap. Terus datang ke sawah kadinya aya pare nu keur mejeuna. Nah, siapa pare eta mah? Yo, datang ka hareupeun imah batur aya cangkokan. Set set. Nah. Ieu hewan nu kitu ngaranna. Kula neuleuh Haji Pendi teu meunang aya makanan. Asal aya kacang tuh soheh cenah. Asal aya makanan cek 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 cek, aya cau cek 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 cek. Sagala rupa. Eta mah beuteungna teh geus beuteung kebo pelen tah mah. Nah, lamun hayang nyaho, ieu naluri kebo Haji Pendi. Teu meunang aya makanan jeung eta mah moal bisa Isra Mi'raj tah mah nu kos kitu moal bisa tah mah. Kecuali Mi'raj ka pamajikanna lihei tah mah. Hewan. Ya Karim ya Allah, mantak aya be cara puasa. Tapi puasana lain rucak Haji Jamal dicaritakeun. Puasa untuk mengurangi syahwat, puasa TK tah mah kos kitu mah. Bahkan samemeh TK PAUD tah mah. Ya, puasa anak kecil tah mah kos kitu mah tuh. Orok ge bisa eta mah puasa kos kitu mah. Lain puasa kos kitu tah mah, puasa tina makanan jeung minuman siang maupun malam. Lain berarti untuk mengurangi syahwat, tetapi untuk mentiadakan keinginan makan dan minum. Supaya sampaikan ka teu hayang dahar jeung minum teh, teu hayang bae. Dibere ge dibere embung lamun lain kahayang nyana mah. Tolol deui bae eta mah tuh. Gambar eta mah deuk Allah sih pulah pilih. Gambaran urang didinya ge geus mandeg sebab aya ruh hewan. Diri urang mah di dieu bae ka Bandung teu meunang lapar saeutik. Kakarak ge naik mobil Haji Mamin geus ngomong urang di mana eureunnya cenah teh. Ieu ieu cai ge encan ka dieu kabeh. Cai can ka dieu kabeh geus ngomong urang dahar di mananya, tolol tah budaknya. Heuh, horeng di tukangna Haji Pendi. Atuh saruana tah mah. Lah ieu. Urang manca laol-laol teh geus ngarencanakeun dahar di mana, nginum di mana, sare di mana. Ya Karim, eta lah ruh nabati jeung ruh hewani. Perangan dua eta bisa Isra urang. Kiai kok hese amat? Moal bisa urang cicing di pemerintahan, moal bisa urang di kepolisian, moal bisa urang di TNI, boro-boro eta di organisasi jeung di partai. Sangklang kiai ge kiai deuleu Haji Jamal lintuh. Eta kan korenah cek santri mah eta. Lintuh berarti banyak makan. Ah atuh lamun loba dahar ya moal bisa Isra Mi'raj. Mantak anakan deui, lain deui teh mah Israna. Teh ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata horeng loba nu mampu. Lamun di Garut baheula aya seorang PNS jadi wali. Takajub. Seorang PNS di Garut, kula pemajikan urang Garut. Nyaho aya seorang PNS diangkat jadi waliullah. Kok bisa kitu kiai? Setelah dicek kanyahoan jadi walina kumaha? Setelah 1 tahun jasadna kuburanna dipindah, beleger luar biasa. Seungit PNS. Lamun Gus Dur raja jadi wali, tidak menutup kemungkinan Waka jadi wali mujbir. Wali mujbir. Wali ngawinkeun. Asal boga anak bae. Nah, iya. Begitu kula ngecek ke keluargana, kok masa hidupna ku masih seorang PNS bisa jadi hebat kieu? Ternyata sapatuna boga hiji doang, sepasang maksudnya. Bajuna boga dua doang, nu ieu diseseh, nu ieu dipake, ke nu ieu dipake, nu ieu diseseh. Dan lain-lain sebagainya, teu boga tilu, teu boga opat, dua. Selama hirupna mengabdinya da untuk negara. Henteu pernah ngadahar duit selain daripada duit gaji. Aya ti sisi ti gigir nya nama teu hayang. Diiming-iming ku bupati, embung jang bupati bae kula mah cukup sakieu bae. Kunaon mana ieu dibere kesempatan ieu embung. Bahkan naik jadi kepala dinas teh naon gara-garana? Heuh kepala dinas teh naon? Dasar aing bodoh teu nyaho tah. Tuh kayak setolol kan. Aing nyampur jeung nu bodoh. Jadi odob. Nah, iya teu hayangeun ditanya ku bupati, kunaon anjeun teu daek? Sekedar dunia gampang, tapi engke di akhirat mun ditanya ku Gusti, kula ngadahar nu lain hak kula, sedengkeun lamun eta terjadi neraka. Masya Allah. Ngaleuwihan Ki Jamal tah mah pikiranana. Eta kiai mah. Kiai ge eleh tah mah tolol. Atuh nyaho tolol nu mana meureun tah mah tah. Nyelehkeun kiai. Masya Allah Karim. Nah iya seorang PNS lamun ku kula dicaritakeun seorang polisi ti Gus Dur. Aya seorang polisi anu jadi diangkat jadi waliullah, seorang TNI. Masya Allah, atuh Allah mah deuk ngangkat wali gampang, nu mabok ternyata jadi wali. Tuh, kamari kan kaula ka Maroko. Eta teh nyabakan negara 1000 wali. Nyaba deui ka Turki. Negara pinuh ku aulia-aulia Allah. Di Maroko Masya Allah meringkak bulu ku nama ieu wali, ieu wali, wali, wali pohara. Jeung jelema Masya Allah. Anu dihayangalkeun dibayangkeun ti dia Afrika pasti hideung. Afrika, Afrika pasti kajen kukumaha ge hideung nyaho ka seeng, bool seeng eta nyaho. Tapi ternyata barang datang ka ditu ya Allah jeung nu hideung. Irung mararancung mata sararipit bule ya Allah ya Rabb. Ieu ku garilis-garilis teh urang Maroko, horeng Afrika Utara. Anak buah Haji Agus teu beres hiji. Tapi lain eta, lain eta. Atuh geulis ya kos kitu emang kumaha gitu. Begitu ditanya horeng jajahan Prancis. Jadi nya nama ngisangna make tisu. Make tisu Haji Pendi nyobaan make tisu, ngising, cobaan set diambean goblok. Ye, atuh cek jalan meureunan tumbila tolol. Heran aing boga batur dinasibkeun ku Gusti Allah model kos kieu. Nasib oh masalah geus lah. Aduh. Nah, terus kakonya ke Turki aya sahabat Abu Ayyub nu ku urang sok di Diceritakeun Kangjeng Nabi datang ke Madinah, onta na kabeh urang Madinah hayang kadatangan Kangjeng, hayang kacicingan ku Kangjeng. Instruksi ti Gusti Allah daripada perebut kumaha eureuna onta. Onta trek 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 cicinglah di Abu Ayyub. Setelah wafat Abu Ayyub, Kangjeng Nabi, Abu Ayyub berjuang ke Turki, wafatlah di Turki. Kamari ziarah ke Abu Ayyub, tidinya ziarah ka Konya. Aya saha di Konya? Di Konya aya waliullah Rumi, Jalaluddin Rumi. Masya Allah, tah hebat Jalaluddin Rumi. Begitu datang ka ditu terharu kula ku musikna. Begitu datang musikna terus bae kan Jalaluddin Rumi mah make musik. Dar. Aduh, rempag hate. Musik ilahi. Atau emang gua kan sok nyanyi di kamar sorangan, dikendangan ku pamajikan, tilok anggeus. Rajib. Eta rajib ngomong bari si rajib ngomong. Ya ya nyanyian Rumi. Sebab waliullah. Aya nyanyian apa? Cerita ruh. Ruh. Masya Allah. Oh, Masya Allah tuh aing bae sorang. Nah, ieu Rumi. Salah satu konsep Rumi untuk bisa Isra Mi'raj. Ente mencintai seorang wanita. Wanita aya di hareupeun urang. Atau bahasa Rumi, seorang laki-laki sedang bercinta, aya kakasihna di hareup, dicoba ku kabogohna. Cik kabogohna aa, Karawang ieu mah ye. Aa asal geus aa sehektar dijual. Karawang jahat. Masya Allah, Masya Allah. Perahyangan mah akang, akang, ya Allah. Imah temen dijual, BAKB. Iya nu teu kuat mah, aa, ka mana aa? Ka dieu heula sakedeung, aa. Aduh, Masya Allah, rempag hate. Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Aa Damin. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah, eta lamun urang Karawang geus kitu ya kari. Peureum asa kadeuleu bentasa karasa nyang gigir rasa gigirin nangkara kasaluhureun adamin. Nah, ieu deuk Isra ye. Sia seserian goblok. Seorang lelaki di hareupeun kabogohna. Aa nya cinta ka abdi sangat. Memandang abdi teh seperti kumaha? Seperti bintang di langit. Maksudnya sejuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah. Parah. Bagus, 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 bagus. Coba sampaikan di nu leuwih indah supaya hati tenang. Gunung yang tinggi akan kudaki, lautan yang dalam akan kuseberang. Masya Allah. Nikmat perasaan. Coba-coba nu leuwih ti eta. Andaikan aku memandang wajahmu di terik matahari yang panas, tetapi ketika aku pandang wajahmu teduh perasaan. Masya Allah. Iya Karim, pohara ta bahasa geus luar biasa ta mah. Nah, cek kabogona teh di tukang tuh aya awe geulis jasa di tukang. Di deuleu ku nyana. Dah, gombal sia. Gombal cek cek awena. Cenah sejuta bintang di langit kakarak dibobodo bae ngalieuk. Geus. Kuputuskan saat ini juga cintaku kepadamu. Wah, ulah kitu neng. Bebeakan amat sih. Tuh masa sih kakarak ngomong ku ari geus ngalieuk teh hayang aing mah. Teh hayang. Ente teh teh hampura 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 hampura. Hampura. Tidak ada maaf bagimu. Allah. Sekali ini saja maafkan diriku. Ya udah kalau gitu aku maafkan. Tetapi awas, jangan engkau lukai hatiku untuk kedua dan ketiga kali. Bah. Ya Allah ya Rabb. Ngobrol lah nyana. Eta si pamajik si al kabogohna ka imah heula. Sanggeusna ka imah mawa kue bolu apem jeung kue cincin. Eta isyarah kabeh eta. Bolu dada. Apem alah geus nyaho sia tah mah geus. Ceritana ngobrol, ieu kan Isra malam hari ieu. Kesetik dia tuh 1:30 teu karasa. Nah, keur ngobrol-ngobrol ngecek ka bogona teh, aa, ieu kan peuting, coba tah ieu kue, coba nu mana tah anu kasedep aa jeung aa resep. Coba mangga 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 mangga. Coba-coba, ieu buatan saha cenah. Pokona ulah nyaritakeun buatan, sok gara-gara icip-icip. Langsung nyana nyokot ka apem. Wah, tolol cek nyana teh cek kabogohna. Geus, putus ayeuna keneh. Pan bisa putus. Lamun bener bogoh teu kudu ngadahar kue, deuleu beungeut ya deuleu beungeut. Lamun bener bogoh, pokona lapar leungit ku deuleu beungeut. Berarti kan hayang kue, mengkol, tolol. Gas, tidak ada maaf bagimu, muantep. Geus putus didinya geus. Atuh sa eta kabogohna kieu bae ya Allah nasib tetep kutunggu jandamu. Nah, sangkilang bari lalagaan bahasa Jalaluddin Rumi seorang kutubul aulia, tetapi makna daripada bahasa Jalaluddin Rumi cacak-cacak kakabogoh urang ketika urang mengkol kabogoh bendu. Cacak-cacak kakabogoh urang, urang nyokot kue di hadapan kabogoh, kabogoh bendu lantaran dianggap teh 100% cintana ka manehanana. Bisa mengkol ka sisi, bisa mengkol ka gigir, bisa mengkol ka makanan. Teu hayang cek eta awewe, gas aing mah. Tah kakabogoh bae ge teu meunang di dua. Kakabogoh bae ge teu meunang dicandu atuh komo ka Gusti Allah, urang deuk ka Gusti Allah, hate inget ka mobil. Cek Gusti Allah. Urang deuk ka Gusti Allah inget ka jabatan pekosasi hayang jadi Kapolres. Inget ka bupati hayang jadi bupati satuluna. Inget ka Ki Jamal hayang nyandung. Unggal pengkol, bugal pengkol. Cacak-cacak kakabogoh teu meunang mengkol. Nu mantak eueuh hiji awe anu hayangan dicandung lantaran merasa digerogoti hatina ka Allah. Lamun geus nyandung cilaka. Mun urang geus lempeng ka Allah, aya makanan? Tidak. Aya minuman? Teu aing mah. Aya jahe nu ngajakan goreng teh hayang. Mun nu geulis insyaallah. Sia Ki Jamal mah goblok. Can lempeng keneh bae. Lempeng teh hiji Allah. Diniatan Ya Allah ya Rabb, percikanmu yang ada di hati akan kubuktikan dengan cara akan kusingkapkan hijab-hijab. Ketika aku menginginkan makanan dan minuman itu hanya sementara. Selama diriku kuat, badanku kuat, insya Allah tidak akan terganggu. Di lain lagi ada hewani, mungkin keinginan kepada wanita, mungkin keinginan naik jabatan, mungkin keinginan tenar, mungkin keinginan mulia, mungkin keinginan agung, mungkin keinginan kaya, dan berbagai keinginan-keinginan akan aku sikap. Ya Allah, tidak ada yang kuinginkan, hanya Engkau ya Allah. Isra urang. Ieu nu mantak ngaganggu ka Allah naon? Makanan. Nu mantak ngaganggu ka Allah minuman. Nu mantak ngaganggu ka Allah ku naon? SMS cek aji entoh teh mah tadi teh. WA-an tolol. Atuh pacebukan. Masa kiai aya di grup goblok henteu coba. Ira de ka Allah na sia goblok. Aya di grup Allah karim. Iya. Ira de kusul ka Allah. Masya Allah karim. Nah, polisi WA-an masih wajar, TNI WA-an masih wajar, pejabat WA-an masih wajar sebab aya jaringan-jaringannya namakan. Aya jaringannya pengusaha masih, tetapi lamun kiai WA-an atuh iman mantak wani jalain kiai teh mah bajingan. Masya Allah karim. Nah, ieu cerita istimewa Rumi, Masya Allah. Nu mantak ketika kami datang ka ditu terharu dengan Rumi. Dah. Aduh, asana kudu ka Ustaz Insani jantung ragag. Musik Rumi luar biasa. Satu pertanyaan, Kiai, emang boleh musik? Tergantung tahapan-tahapan. Nyanyian eta nu dibaca tadi, nyanyi Qola al-Badru qasidah, Burdah qasidah, Seberzanji qasidah. Pakai musik tergantung derajat-derajatnya. Bagi urang Syafi'iyah anu can usul ulah. Cukup baik cara tadi. Urang ngadengekeun Masya Allah sholawat luar biasa. Datang ke hese urang. Nyana nu maca urang nu ngap-ngapa. Atuh Rusdi mah lamun sakali deui paeh. Ngap-ngapa. Nyana mah henteu ngap-ngapa Rusdi mah. Wah, ya budak. Tapi anak buah hiji-hijina ieu ye. Digantina maksudna ye. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, yang mudah-mudahan dibere bisa kawin deui. Cilaka. Ulah. Pokokna mah bisa wusul ilal. Malaikat Jibril usul ka Gusti, ya Allah ya Rabb. Tolong beritahu saya. Pangbejakeun ka abdi. Bere nyaho abdi coba saha anu panghebat-hebatna jelema anu ibadah. Panghebat-hebatna jelema anu ibadah saat ieu. Cak Gusti ulah nyaritakeun anu luhur pangkat nu hebat ibadah. Ah. Tingali di gunung Syria di Lubnan aya guha. Sok kadinya. Malaikat Jibril langsung datang kadinya, ya karim. Assalamualaikum. Salam. Begitu ngobrol eta jelema teh sapoe sapeuting sare nangan sajam. Ibadahna teu eureun-eureun salat, baca Quran, zikir jeung maca sholawat. Awakna ge geus lain awak model kos urang. Aya nu kuru ge di dieu bengek. Lain eta. Kuru ibadah. Tapi cahaya muncul. Daharna hanya sisa-sisa manusia eta ge ketika dibutuhkan. Malaikat Jibril gode kepala, Masya Allah. Geus teu hayangeun nya mah milu raramean. Geus teu hayangeun nya mah ningali alam dunia, hiji bae nu ditingali teh akhirat. Malaikat Jibril kagum. Setelah kagum keluar, sababaraha meter tidinya aya jelema nu keur mabok ngagali taneuh deuk nyieun pager. Lantaran mabok sangkilang geus diliangan eta tihang teu daek asup-asup, mabok atuh peing deuk kumaha. Kok nya ngagilek deh ka dia, ngagilek deh. Oleng oleng tuh sia seri mabok sia. Nyahoan ku aing sia. Ku malaikat Jibril dideketan kadinya. Cek benak hati anak muda, ulah-ulah dek nulungan aing sia ka aing. Kanyahoan ku malaikat Jibril. Gerentes hatena seperti eta. Langsung malaikat Jibril ngadeketan. Kunyana diomong, "Hei manusia, lamun maneh manusia, hei malaikat, mun anjeun malaikat, ulah coba-coba nulungan kaula. Kula mah hiji bae minta tolong, Allah." Cek. Cek malaikat Jibril nu mabok ieu. Heran aing mah. Langsung jada bebeja, ieu Jibril utusan Allah, tidak mau tahu. Sekalipun Jibril lamun dek nulungan kula teu bisa. Hiji bae Allah. Masya Allah. Isi mabok ieu. Ya Allah, mantak hati-hati. Pak Kapolsek, nu mabok jangan setiapnya mabok tangkep. Jangan, rantai saja. Allah karim. Guys, malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rabb. Aya dua sosok manusia nu aneh. Nu hiji ibadah di guha anu luar biasa, nu hiji pemabok. Tetapi aya perbedaan pandangan. Ya Allah ya Rabb, nu mana nu sebenarnya nu istimewa menurut anjeun ya Rabb? Lamun dicaritakeun mah panjang, cek Pangeran Jibril. Bejakeun kanu di guha nyana meureun ibadah teh hayang kapanggih jeung kaula, kaula rek manggihan nyana setelah ngasupkeun gajah ka jero liang jarum 1000. Bejakeun, bejakeun kanu mabok, janyana ge ngomongna ka aing bae sanajan mabok ge teu salat ge nyana ngomong Allah mah teleb. Sial tah nu mabok. Bejakeun aing nu agung, kula nu agung rek manggihan setelah 1000 gajah diasupkeun ka liang jarum. Sampaikan. Malaikat Jibril langsung datang deui ka guha. Ki, kula ibadah hayang kapanggih jeung Allah, hayang mi'raj. Allah bakal manggihan ka anjeun. Alhamdulillah. Tetapi dengan catatan ke Allah rek ngasupkeun heula gajah 1000 ka liang jarum. Oh, tama bahasa bahwa Allah moal datang berarti ka aing. Geus aing mah ibadah geus endek geusan kuari mah. Aing dek ka kota dek mabok kuari mah. Dibalik Haji Jamal teh modelna. Coba datang ka nu mabok. Ceng, Allah bakal manggihan ka Aceng. Sebab Aceng ngomongna embung dibantuan ku makhluk. Hiji bae Allah, bisa teu bisa ka Allah. Allah bakal manggihan. Iraha deuk manggihanana? Ke lamun Allah geus ngasupkeun gajah 1000 ka liang jarum. Mantap cek nyana. Allah mah teu kudu ngasupkeun ka liang jarum 1000, iraha bae ge eueuh sekat antara kula jeung Allah, Allah jeung kula, iraha bae, beurang, peuting, jam sabaraha bae. Deh, bohong tawa bahasa sakitu mah. Ya Allah, ya Rabb, ngalayang ka luhur langit. Mantak nu mabok sing hade. Ye, asal ulah mabok korupsi bae. Bajingan tah maksudnya. Nah, cerita tentang Isra sering tertuju ke Kangjeng Nabi, cerita tentang Mi'raj luar biasa. Nu kuari dek dicaritakeun mah kumaha urang bisa Isra jeung Mi'raj? Lantaran percikan Nabi aya di hati. Dunia langit bumi katut eusina dipuateun di hate moal mahi. Tetapi Allah dipuateun di hate orang mukmin asup. Masya Allah karim. Percikan Kangjeng Nabi ketika Allah qabada qabdatan min nurihi, segenggam dicokot dijadikan cahaya Kangjeng Nabi, cahaya Kangjeng Nabi dijadikan manusia kabeh berikut jeung alam-alam. Ya Allah, teu sadar urang teh bahwa di diri urang aya percikan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantak moal dateng ka teu ka sorga kajen ku kumaha. Kapolsek sorga, Kapolres sorga, Kapolri sorga, cuman diperhitungkeun heula kena ngojay di neraka jahanam sakedeung 1000 tahun. Lamun teu bener bener ya lewatnya ka ditu, lewat ka sorga set lewat teuing. Teu kitu teu malalagaan jak kiai ge nu ka neraka loba atuh komo polisi atuh ieu mah keur carita. Ya Allah ya Rabb, lain urang anu menghukumi masuk surga jeung neraka, Allah nu bogana, hanya cerita Allah nu bogana. Maka manusia yang paling hebat Kangjeng urang penerusna paling istimewa kumaha, setiap bertemu dengan seseorang ulah suuzon, sebab naon aya percikan ilahi, kesalahanna hanya dirina. Ketika urang kapanggih jeung pejabat, baju kebesaran dipakai di jero dadana aya percikan ilahi jeung percikan Kangjeng. Masya Allah, urang bisa pelukan sama-sama aya percikan. Adapun baju beda, beda baju beda langkah ke di akhirat nanti, beda tempat. Wallahu a'lam. Tuh siapa maju seri bae ya. Jelas mah aya percikan. Urang kapanggih jeung kiai apalagi nya nama sering zikir, sering baca Quran, sama-sama aya percikan ilahi, aya percikan Kanjeng Nabi. Ketika urang kapanggih jeung kafir sarua bae, mantak naon pelukan sama-sama hamba Allah, di jero dadana aya percikan ilahi cuman tidak terbuka. Nah, kapanggih urang jeung nini nini peluk nini nini, kapanggih jeung jahe lebih erat. Tuh kahayang sia kan, dasar bajingan. Kembali, kumaha carana sangkan urang bisa Isra, kumaha carana sangkan urang bisa Mi'raj? Dalam artian Isra lempang ti peuting, artina lempang ada satu yang dicari, artina peuting adalah gelap, ada satu yang dicari lantaran belum bersinar. Maka dengan Isra tidak akan wusul ilallah, kudu Mi'raj. Bertemulah Kanjeng Nabi dengan Allah, maka urang mi'rajkeun. Sok carana kumaha? Babari. Sebab di kolbu urang geus aya Allah, di kolbu urang geus aya Muhammad. Cuman tinggal nyingkapkeun ada beres. Nah, lamun urang ningali perjalanan-perjalanan para waliullah kabeh geus tersingkap. Syekh Maulana Mansuruddin bisa salengkah ka Banten. Lamun Syekh Syarif Hidayatullah ti Cirebon ka Banten cuman perem doang, la ilaha illallahul jalilul akbar, set blek datang ke Banten. Babacaanana sakitu tah, la ilaha illallahul jalilul akbar. Baca ku Haji Pendi, la ilaha illallahul jalilul akbar, sek ka sumur. Model heran aing mah babacana aja eta keneh. Ayo tuh. Ayo Syekh Syarif Hidayatullah datang ke Banten, Syekh Mansuruddin datang ke Banten, ayo kunaon Haji Pendi ka sumur. Salah maca apa kumaha sih? Masya Allah. Salah nyingkapkeunana. Hareupna ji, hareupna nu disingkapkeun. Ulah tukang atuh kenal pot mah. Ya Allah ya Rabb. Nah, singkapkeun hate urang ya Allah. Allah ngadamel ruh. Aya tempat nu mentak di ngaranan alam ruh. Setelah Allah ngadamel ruh, ngadamel alam dunia. Sanggeus Allah ngadamel alam dunia, ruh diturunkan hiji-hiji setelah dikhitab ku Gusti Allah. Dihitab ku Gusti Allah. Naon tah kaula lain pangeran anjeun? Qalu bala syahidna, sumuhun. Gusti teh pangeran abdi. Roh wauh jeung Allah, roh deket jeung Allah. Turunkan hiji-hiji roh teh sesuai jeung tempatna ka jasad masing-masing melalui cai diturunkan ka cai heula set baseuh roh ti cai diturunkan ka lempung ka taneuh maka bobolokotlah roh. Setelah diturunkan ka taneuh diturunkanlah ka angin membekulah roh. Setelah diturunkan ti angin diturunkanlah ka seuneu jadilah keras. Iyalah doa aya di awak urang. Aya jasad terbuat tina anasirul arba'ah, cai, taneuh, angin, jeung seuneu. Di tengah-tengah awak urang aya ruh, singkapkeun geura supaya urang bisa Isra Mi'raj manggihan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min al. Masya Allah. Gerage lamun kukula dicaritakeun ya hiji-hiji bakal bisa haliber kabeh. Bisa hiber. Ieu cara-cara hiber teh kos kieu. Pokoknya polisi tidak perlu lagi mobil patroli. Teu kudu. Langsung asal peureum sat sarua jeung Haji Pendi brus ka sumur. TNI teu kudu make mobil naon karon tank baja teu kudu. Teu kudu tah sarua jeung Haji Jamal engke ge peureum ka laut paeh. Sial teh Haji Jamal. Batur titah ka laut. Batur hayang kawin ka laut. Teu beres kiai. Lamun dicaritakeun tentang hijab nu 70 moal anggeus, tetapi ternyata aya pos-posna. Urang datang ka posna, datang ka pos hiji, pos 2, pos 3, pos 4, cukup opat bae pa posna. Ulah datang ka 5, embe gembel teh ngaranna. Pos pertama heula ieu urang lalaunan ieu tentang ruh urang. Karena ruh urang melewati cai, melewati tanah, maka didinya aya ruh nabati jeung hewan. Hartina ruh nabati ruh tumbuh-tumbuhan, hartina ruh hewani ruh kehewanan. Singkapkeun eta urang rapih nyingkapkeun eta tinggal nyulusup ka ruh selanjutnya. Bisa hiber gerak. Mulai gerak geset orang merenung. Deka mana awak? Deka Allah. Ay Allah di mana? Jadi diri urang ge aya percikanana. Kok henteu timbul ye energi Gusti Allah lantaran aya ruh nabati. Naon? Makanan jeung minuman. Supaya urang bisa terbuka makanan jeung minumanana dieuweuhkeun di diri urang. Atau moal hirup kehendakna. Nah, mulai duduk simpul kuari di dieu. Haju urang hayang ka Allah. Aya makanan-makanan ulah culak cileuk. Ulah culak cileuk Haji Bamin mah tah. Geus teu culak cileuk sebab di imah kula geus seubeuh. Geus cenah mah culak cileuk ja dahar geus, cau geus, roti geus. Nah, sok geura ge lamun urang geus bisa ulah culak cileuk terhadap makanan jeung minuman. Sebab eta lah nu ngaganggu. Nu ngaganggu urang teu bisa ngendalikeun diri urang tina makanan jeung minuman, naon bedana jeung kebo? Urang kuari ningali kebo atawa kuda atawa sapi. Ketika ku urang ditungtun eta kebo, set aya jukut nyana mah deuk kitu. Urang disiap. Terus datang ke sawah kadinya aya pare nu keur mejeuna. Nah, siapa pare eta mah. Yo, datang ka hareupeun imah batur aya cangkokan. Set set. Nah. Ieu hewan nu kitu ngaranna. Kula neuleuh Haji Pendi teu meunang aya makanan. Asal aya kacang tuh sohe cenah. Asal aya makanan cek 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 cek, aya cau cek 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 cek. Sagala rupa. Eta mah beuteungna teh geus beuteung kebo pelen eta mah. Nah, lamun hayang nyaho, ieu naluri kebo Haji Pendi. Teu meunang aya makanan jeung eta mah moal bisa Isra Mi'raj tah mah nu kos kitu moal bisa tah mah. Kecuali kecuali mi'raj ka pamajikanna lihei tah mah. Hewan. Ya Karim ya Allah, mantak aya be cara puasa. Tapi puasana lain nu cak Haji Jamal dicaritakeun. Puasa untuk mengurangi syahwat, puasa TK tah mah kos kitu mah. Bahkan samemeh TK PAUD tah mah. Ya, puasa anak kecil tah mah kos kitu mah tuh. Orok ge bisa eta mah puasa kos kitu mah. Lain puasa kos kitu tah mah, puasa tina makanan jeung minuman siang maupun malam, lain berarti untuk mengurangi syahwat, tetapi untuk mentiadakan keinginan makan dan minum. Supaya sampaikan ka teu hayang dahar jeung minum teh, teu hayang bae. Dibere ge dibere embung, lamun lain kahayang nyana mah tolol deui bae eta mah tuh. Gambar eta mah deuk Allah sih pulah pilih. Gambaran urang didinya ge geus mandeg sebab aya ruh hewan. Diri urang mah di dieu bae ka Bandung teu meunang lapar saeutik. Kakarak ge naik mobil Haji Mamin geus ngomong urang di mana eureunnya cenah teh. Ieu ieu cai ge encan ka dieu kabeh. Cai can ka dieu kabeh geus ngomong urang dahar di mananya, tolol tah budaknya. Heuh, horeng di tukangna Haji Pendi. Atuh saruana tah mah. Lah ieu urang manca laon-laon teh geus ngarencanakeun dahar di mana, nginum di mana, sare di mana. Ya Karim, eta lah ruh nabati jeung ruh hewani. Perangan dua eta bisa Isra urang. Kiai kok hese amat, moal bisa urang cicing di pemerintahan, moal bisa urang di kepolisian, moal bisa urang di TNI, boro-boro eta di organisasi jeung di partai. Sangklang kiai ge kiai deuleu Haji Jamal lintuh. Eta kan korenah cek santri mah eta. Lintuh berarti banyak makan. Ah tuh lamun loba dahar ya moal bisa Isra Mi'raj. Mantak anakan deui, anakan deui. Lain deui teh mah Israna. Teh ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata horeng loba nu mampu. Lamun di Garut baheula aya seorang PNS jadi wali. Takjub. Seorang PNS di Garut, kula pemajikan urang Garut. Nyaho aya seorang PNS diangkat jadi waliullah. Kok bisa kitu kiai? Setelah dicek kanyahoan jadi walina kumaha? Setelah 1 tahun jasadna kuburanna dipindah, beleger luar biasa. Seungit PNS. Lamun Gus Dur raja jadi wali, tidak menutup kemungkinan Waka jadi wali mujbir. Wali mujbir. Wali ngawinkeun. Asal boga anak bae. Nah, iya. Begitu kula ngecek ke keluargana, kok masa hidupna kumaha sih seorang PNS bisa jadi hebat kieu? Ternyata sapatuna boga hiji doang, sepasang maksudnya. Bajuna boga dua doang, nu ieu diseseh, nu ieu dipake, ke nu ieu dipake, nu ieu diseseh. Dan lain-lain sebagainya, teu boga tilu, teu boga opat, dua. Selama hirupna mengabdinya untuk negara. Henteu pernah ngadahar duit selain daripada duit gaji. Aya ti sisi ti gigir nya nama teu hayang. Diiming-iming ku bupati, embung jang bupati bae kula mah cukup sakieu bae. Kunaon mana ieu dibere kesempatan ieu embung. Bahkan naik jadi kepala dinas teh naon gara-garana? Heuh, kepala dinas teh naon? Dasar aing bodoh teu nyaho tah. Tuh kayak setolol kan. Aing nyampur jeung nu bodoh. Jadi odob. Nah, iya teu hayangeun ditanya ku bupati, kunaon anjeun teu daek? Sekedar dunia gampang, tapi engke di akhirat pun ditanya ku Gusti, kula ngadahar nu lain hak kula, Sedengkeun lamun eta terjadi neraka, Masya Allah. Ngaleuwihan Ki Jamal tama pikiranana. Eta kiai mah. Kiai ge eleh eta mah tolol. Atuh nyaho tolol nu mana meureun teh mah tah. Nyelehkeun kiai. Masya Allah karim. Nah ieu seorang PNS lamun ku kula dicaritakeun seorang polisi ti Gus Dur. Aya seorang polisi anu jadi diangkat jadi waliullah, seorang TNI. Masya Allah, atuh Allah mah deuk ngangkat wali gampang, nu mabok ternyata jadi wali. Tuh, kamari kan kaula ka Maroko. Eta teh nyabakan negara 1000 wali. Nyaba deui ka Turki. Negara pinuh ku aulia-aulia Allah. Di Maroko Masya Allah meringkak bulu ku nama ieu wali, ieu wali, wali, wali pohara. Jeung jelema na Masya Allah. Anu dihayangalkeun dibayangkeun ti dia Afrika pasti hideung. Afrika, Afrika pasti kajen kukumaha ge hideung nyaho ka seeng, bol seeng eta nyaho. Tapi ternyata barang datang ka ditu ya Allah jeung nu hideung. Irung mararancung, mata sararipit, bule ya Allah ya Rabb. Ieu ku garilis-garilis teh urang Maroko, orang Afrika Utara. Anak ku Haji Agus teu beres hiji. Tapi lain eta, lain eta. Atuh geulis ge kos kitu emang kumaha gitu. Begitu ditanya orang jajahan Prancis. Jadi nya mah ngisangna make tisu. Make tisu Haji Pendi nyobaan make tisu, ngising, cobaan set diambean goblok. Ye, atuh cek jalan meureunan tumbila tolol. Heran aing boga batur dinasibkeun ku Gusti Allah model kos kieu. Nasib oh masalah geus lah. Aduh. Nah, terus kakonya ke Turki aya sahabat Abu Ayyub nu ku urang sok diceritakeun Kangjeng Nabi datang ke Madinah onta. Nah kabeh urang Madinah hayang kadatangan Kangjeng, hayang kacicingan ku Kangjeng, instruksi ti Gusti Allah daripada perebut kumaha eureuna onta. Onta trek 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 cicinglah di Abu Ayyub. Setelah wafat Abu Ayyub Kangjeng Nabi, Abu Ayyub berjuang ke Turki, wafatlah di Turki. Kamari ziarah ke Abu Ayyub, tidinya ziarah ka Konya. Aya saha di Konya? Di Konya aya waliullah Rumi, Jalaluddin Rumi. Masya Allah. Tah hebat Jalaluddin Rumi. Begitu datang ka ditu terharu kula ku musikna. Begitu datang musikna terus bae kan Jalaluddin Rumi mah make musik. Dar. Aduh, rempag hate. Musik ilahi. Atau emang gua kan sok nyanyi di kamar sorangan, dikendangan ku pamajikan, tilok anggeus. Rajim. Eta rajim bawa si rajim bawa. Ya ya nyanyian Rumi sebab waliullah. Aya nyanyian apa? Cerita ruh. Ruh Masya Allah tuh aing bae sorang. Nah, ieu Rumi. Salah satu konsep Rumi untuk bisa Isra Mi'raj. Ente mencintai seorang wanita. Wanita aya di hareupeun urang. Atau bahasa Rumi, seorang laki-laki sedang bercinta, aya kakasihna di hareup, dicoba ku kabogohna. Cik kabogohna aa, Karawang ieu mah ye. Aa, asal geus aa sehektar dijual. Karawang jahat. Masya Allah, Masya Allah. Perahyangan mah akang, akang, ya Allah. Imah temen dijual. BAKB. Iya nu teu kuat mah. Aa, ka mana? Ka dieu heula sakedeung. Aa, aduh, Masya Allah rempag hate. Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Aa Damin. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah, eta lamun urang Karawang geus kitu ya kari. Peureum asa kadeuleu bentasa karasa nyang gigir rasa gigirin nangkara kasaluhureun adamin. Nah, ieu deuk Isra ya. Sia seserian goblok. Seorang lelaki dihareupeun kabogohna. Aa nya cinta ka abdi sangat. Memandang abdi teh seperti kumaha? Seperti bintang di langit. Maksudnya sejuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah. Parah. Bagus, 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 bagus. Coba sampaikan di nu leuwih indah supaya hati tenang. Gunung yang tinggi akan kudaki, lautan yang dalam akan kuseberang. Masya Allah. Nikmat perasaan. Coba-coba nu leuwih ti eta. Andaikan aku memandang wajahmu di terik matahari yang panas, tetapi ketika aku pandang wajahmu teduh perasaan. Masya Allah. Iya Karim, pohara eta bahasa geus luar biasa ta mah. Nah, cek kabogohna teh di tukang tuh aya awe geulis jasa di tukang. Di deuleu ku nyana. Dah, gombal sia. Gombal cek kawadak cek awena. Cenah sejuta bintang di langit kakarak dibobodo bae ngalieuk. Geus. Kuputuskan saat ini juga cintaku kepadamu. Wah, ulah kitu neng. Bebeakan amat sih. Tuh masa sih kakarak ngomong ku ari geus ngalieuk teh hayang aing mah. Teh hayang. Ente teh teh hampura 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 hampura. Hampura. Tidak ada maaf bagimu. Ambo. Sekali ini saja maafkan diriku. Ya udah kalau gitu aku maafkan. Tetapi awas, jangan engkau lukai hatiku untuk kedua dan ketiga kali. Bah. Ya Allah ya Rabb. Ngobrol lah nyana. Eta si pamajik si al kabogohna ka imah heula. Sanggeusna ka imah mawa kue bolu apem jeung kue cincin. Eta isyarah kabeh eta. Bolu dada. Apem alah geus nyaho sia tah mah geus. Cerita ngobrol, ieu kan Isra malam hari ieu. Kesetik dia tuh 1:30 teu karasa. Nah, keur ngobrol-ngobrol ngecek ka bogona teh, aa, ieu kan peuting, coba tah ieu kue, coba nu mana tah anu kasedep aa jeung aa resep. Coba mangga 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 mangga. Coba-coba, ieu buatan saha cek. Pokona ulah nyaritakeun buatan, sok gara-gara icip-icip. Langsung nyana nyokot ka apem. Wah, tolol cek nyana teh cek kabogohna. Geus, putus ayeuna keneh. Pan bisa putus. Lamun bener bogoh teu kudu ngadahar kue, deuleu beungeut ya deuleu beungeut. Lamun bener bogoh, pokona lapar leungit ku deuleu beungeut. Berarti kan kayang kue mengkol tolol. Gas. Tidak ada maaf bagimu. Mantep. Geus putus di dinya geus. Atuh sa eta kabogohna kieu bae, ya Allah nasib. Tetep kutunggu jandamu. Nah, sangkilang bari lalagaan bahasa Jalaluddin Rumi seorang kutubul aulia, tetapi makna daripada bahasa Jalaluddin Rumi cacak-cacak kakabogoh urang ketika urang mengkol kabogoh bendu, cacak-cacak kakabogoh urang, urang nyokot kue di hadapan kabogoh, kabogoh bendu, lantaran dianggap teu 100% cintana ka manehanana. Bisa mengkol ka sisi, bisa mengkol ka gigir, bisa mengkol ka makanan, teu hayang cek eta awewe, gas aing mah. Tah kakabogoh bae ge teu meunang di dua, kakabogoh bae ge teu meunang dicandu, atuh komo ka Gusti Allah, urang deuk ka Gusti Allah, hate inget ka mobil, cek Gusti Allah. Urang deuk ka Gusti Allah inget ka jabatan Pakosasi hayang jadi Kapolres. Inget ka bupati hayang jadi bupati satuluna. Inget ka Ki Jamal hayang nyandung. Unggal pengkol, bugal pengkol. Cacak-cacak kakabogoh teu meunang mengkol. Nu mantak eueuh hiji awe anu hayangan dicandung lantaran merasa digerogoti hatina ka Allah. Lamun geus nyandung cilaka. Mun urang geus lempeng ka Allah, aya makanan? Tidak. Aya minuman? Teu aing mah. Aya jahe nu ngajakan goreng teh hayang. Mun nu geulis insyaallah. Sia Ki Jamal mah goblok, can lempeng keneh bae. Lempeng teh hiji Allah. Diniatan, ya Allah ya Rabb, percikanmu yang ada di hati akan kubuktikan dengan cara akan kusingkapkan hijab-hijab. Ketika aku menginginkan makanan dan minuman itu hanya sementara. Selama diriku kuat, badanku kuat, insya Allah tidak akan terganggu. Di lain lagi, ada hewani, mungkin keinginan kepada wanita, mungkin keinginan naik jabatan, mungkin keinginan tenar, mungkin keinginan mulia, mungkin keinginan agung, mungkin keinginan kaya, dan berbagai keinginan-keinginan akan aku sikap. Ya Allah, tidak ada yang kuinginkan, hanya Engkau ya Allah. Isra urang. Ieu nu mantak ngaganggu ka Allah naon? Makanan. Nu mantak ngaganggu ka Allah minuman. Nu mantak ngaganggu ka Allah ku naon? SMS cek aji entoh teh mah tadi teh. WA-an tolol. Atuh pacebukan. Masa kiai aya di grup goblok gitu coba. Ira deuk ka Allah na sia goblok. Aya di grup Allah karim. Iya. Ira deuk usul ka Allah. Masya Allah karim. Nah, polisi WA-an masih wajar, TNI WA-an masih wajar, pejabat WA-an masih wajar sebab aya jaringan-jaringannya nama kan. Aya jaringannya pengusaha masih, tetapi lamun kiai WA-an atuh aing mah mantak wani lain kiai teh mah bajingan. Masya Allah karim. Nah, ieu cerita istimewa Rumi, Masya Allah. Nu mantak ketika kami datang ka ditu terharu dengan Rumi. Dah. Aduh, asana kudu ka Ustadz Insani jantung ragag. Musik Rumi luar biasa. Satu pertanyaan, Kiai, emang boleh musik? Tergantung tahapan-tahapan. Nyanyian eta nu dibaca tadi, nyanyi Thala'al Badru qasidah, Burdah qasidah, Seberzanji qasidah. Pakai musik tergantung derajat-derajatnya. Bagi urang Syafi'iyah anu can usul ulah. Cukup baik cara tadi. Urang ngadengekeun Masya Allah salawat. Luar biasa. Datang ke hese urang. Nyana nu maca urang nu ngap-ngapa. Atuh Rusdi malah mun sakali deui paeh. Ngap-ngapa. Nyana mah henteu ngap-ngapa Rusdi mah. Wah, ya budak. Tapi anak buah hiji-hijina ieu ye. Digantina maksudna ye. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, yang mudah-mudahan dibere bisa kawin deui. Ah, cilaka. Ulah. Pokoknya mah bisa wusul ilal Rumi. Masya Allah karim. Kurang meneliti bahasa-bahasa Rumi. Istimewa. Ketika seseorang nu ndek masak kacang, kacang dibukaan cek Rumi, kemudian kacang tersebut aya dina panci. Kacang nu dibukaan teh ngaluncat, ditewak ku Rumi. Ulah ngaluncat. Cek kacang teh ndek dikumahakeun. Ih, ndek dipasak. Aduh atuh nyeri. Ih, maneh dipelak, maneh teh disiram. Maksudnya supaya bagus ndek dipasak. Allah cak kacang. Atuh kumaha engke bakalna? Atuh kami panas, panas. Atuh kok ndek dipanasan, tetapi dibumbuan. Setelah digodog, dibumbuan, engke bakal aya rasa. Engke disuguhkeun ka jelema, kacang teh ternyata ngeunah. Ngeunahna kacang teh horenganan dibukaan heula, sanggeus dibukaan teh horenganan dikulub heula, sanggeus dikulub teh horenganan dibumbuan heula, digodog, sanggeus digodog diicip-icip uyahna, diicip-icip bawangna, diicip-icip cabena, diicip-icip dan lain sebagainya. Geus sedeng cak masak, nikmat ieu. Suguhkeun ka jelema, Masya Allah, ku nikmat ieu kacang. Jelema ge memeh jadi polisi sakola heula. Datang-datang make pangkat bae di dieu ye bintang 7 atuh puyeng nyana. Bisa kuarinya kalau pangkat teh lantaran digodog heula. Nah, ieu kiai nu mantak dikiaikeun ge Ki Jamal eta teh nyana ngadapang heula di pondok pasantren. Nu mantak lamun santri can hideung ieu na, can hideung ieu na, can hideung dengkulna, can jadi kiai. Sebab teu pernah ngadapang. Teu pernah. Haji Pendi bukan hideung, buduk teh mah. Nah, iya. Godog heula, Masya Allah karim. Horenganan deuk Isra jeung Mi'raj teh kudu digodog heula. Ulah sambarangan main Isra jeung Mi'raj bae. Datang heula ka kiai nu bisa nyingkabkeun. Cing abdi hayang Isra, mangga. Di mana pernah masantren? Encan masantren heula sok. Naon nu diaji? Anu anu encan cukup. Kudu diaji heula. Iya iya iya. Horeng bangga bangga. Setelah ngaji syariat geus puguh sorobna nahuna bilagahna mantekna kakarak nyaritakeun tentang ilmu fikihna eta diawali ku ilmu tauhid. Setelah selesai geus moal ka sisi kagigir digodog heula ku kiai thoriqoh, maka ngarasa panas nyeri nyana puasa eta ngaranna godogan, zikir eta ngaranna godogan, ulah sare atuh ti peuting eta ngaranna godogan. Atuh ieu mah molor bae hayang Isra goblok. Sia dek ka mana Isra aju deuk Mi'raj. Emang siap puasa bae henteu aing mah. Potongan Haji Mamin eueuh eueuh Isra Mi'raj. Atuh teh tadi teh cek Haji Jamal sugan teh mah henteu rapet horeng rapet. Pan atuh cenah teu rapet beuteung ka hareup. Bisa anta Haji Jamal. Ya Allah ya Rabb. Nah, ieu cerita bahasa Rumi tentang Isra Mi'raj masih panjang urang menyaritakeun teu kudu ka Tuan Syekh Abdul Qadir, teu kudu ka kitu Abu Hasan Asy-Syadzili, teu kudu ka para wali-wali sangan nu aya di urang. Ieu mah pengalaman kaula kakonya ziarah ka Imam Jalaluddin Rumi. Karak sabaraha poin nu ku kula dicaritakeun tentang Isra Mi'raj geus kaharti ku urang. Ulah sambarangan Isra, ulah sambarangan Mi'raj lamun encan digodog heula. Anu ngagodog ge kudu koki. Kacang digodog ku lain koki, ko santri, santri makan lain koki. Si ieu masak kacang, si Udin masak kacang, si Jamil masak kacang, rasa beda-beda. Santri mah sakadaek bae. Ieu mah kok rasana kos kieu loba teuing uyah. Nu ieu oh, tarasina sok pada kieu. Masya Allah. Pan ieu nu ieu mah atuh aing mah asal empuk bae. Santri mah lain koki. Moal ngeunah tah mah kos kitu mah tuh. Ngan ai santri mah tuh lain ngeunah ieu wali kabeh pan santri mah. Penting mah dahar bae nya mah. Hebatna santri mantas dahar aya nu mawa timbel dahar deui. Insyaallah eta si santri eta jelema nu geus wusul ilallah kos kitu eta. Lain ilallah ila timbel. Ya Allah ya Rabb. Nah, ialah cerita tentang bahasa Imam Jalaluddin Rumi. Ieu masa kieu lantaran ternyata indah menyaritakeun urang bahasa-bahasa wali-wali Allah, urang bisa tercengang. Terasa di diri urang loba kekurangan, terasa diri urang leutik. Ketika urang nyaritakeun Imam Jalaluddin Rumi nu tarianana di Jakarta, di Bandung, di Surabaya, Medan, kuari keur menjadi dikembangkeun bari teu nyahona naon. Cilaka. Urang ku bahasanya ya Allah ya Rabb heueuh hore. Encan nyaritakeun tentang dosa nu kudu dimuhasabah. Aduh, indah jasa Imam Jalaluddin Rumi. Hampir urang eueuh nanaonan jadi jelema teh ku bahasa Imam Jalal. Nah ieu mah ala kadar sakieu heula dina harti tabir nu aya di hati urang, percikan nabi nu geus aya di kolbu, percikan ilahi nu geus aya di kolbu, geus aya bahan jang wauh jeung Allah, tinggal nyingkabkeunana kakarak saeutik mah ke buka deui tina sodru kana kolbu, ke buka deui ti kolbu kana fuad, ke buka deui ti fuad kana sirrul asrar, kakara kurang bisa Isra Mi'raj sarua jeung Israna Mi'rajna Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang pasrahkeun ka ahlina para aulia-aulia Allah. Jang urang cukup mencintai hamba-hamba Allah anu henteu terkontaminasi pikiran jeung akalna. Kolbuna hiji be Allah. Situasi politik nyanggakeun sadaya-daya, ieu mah ka Allah bae. Situasi ekonomi nyanggakeun, ieu mah ka Allah bae. Si itu hayang naik pangkat urusan nyana, si itu hayang sugih urusan nyana, si itu hayang kaya urusan nyana. Ieu mah hiji bae Allah. Tah etalah ahli Allah. Mun aya nu kitu antep ulah diganggu lantaran kekuatan di negara lain terletak pada kepala negara, lain terletak pada orang kaya, terletak pada hamba Allah anu dikasihi ku Allah. Ingat, hati-hati wahai para hamba-hamba Allah, ingat wahai para pejabat, ingat wahai para polisi, ingat wahai para TNI, ingat wahai para budayawan, ingat wahai para ilmuwan, bukan terletak pada mereka-mereka yang hanya keinginannya sekejap, tetapi terletak pada hamba Allah anu dicintai ku Allah. Hargailah hamba Allah anu berpakat wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikan hamba Allah nu sejati, dijadikan umat Kangjeng Nabi, tidak terkecuali sahabat nu hadir di dieu khususna, umumna dulur-dulur urang sadunya. Mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, dijadikan hamba Kangjeng Nabi Muhammad, umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inti daripada Isra Mi'raj ialah salat, wa'mur ahlaka bis salat wastabir 'alaiha. Cerita salatna tadi geus ala kadar, tinggal cerita tentang salat menurut Sirrul Asrar aya cara-cara. Oh, aya permintaan untuk ala kadar naon kadang-kadang pembangunan masjid cik panitia yuk ala kadar sabogana. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ilahi salimil umma mina afati wan niqma wa min hammi wa min umma bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil umma minal afati wan niqma wa min hammi wa min umma bi alil badri ya Allah, salatullah Rasulillah, salatullah salamullah Yasin Habibillah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا، وزدنا علما ويقينا، وزدنا علما ويقينا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا.